wahdahu la syarikalah asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'dah ma ba'd. Puji sareng syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Rehna dina wengi ayeuna urang sadaya tiasa ngempel ngaryung deui dina agenda acara pangaosan rutin anu panginten dina sasih kamari simkuring teu tiasa ngalaksanakeun tugas sakumaha biasana kumargi kararasan harita nuju di luar kota. Saresna mah dinten ieu ge tadina moal ka dieu. Simkuring dua dinten kamari Senin Salasa Ahad Senin ka Ciamis teras dugi ka Bandung teh teu 12 bengi. Sambung tadi subuh, sambung tadi siang, ayeuna ka dieu lumayan ieu teh rada tunduh, rada capek. Hapunten bilih ke kirang maksimal hapunten pisan. Insyaallah hiwati rahimakumullah dina kesempatan nu ayeuna urang sadaya saja ngaguar ngobrolkeun yen urang teh teu kenging pecah nya kedah bersatu ulah seueur berselisih paham. Nah hal ieu diangkat ku simkuring dina ieu saat kumargi bawi raos umat Islam di Indonesia khususna umumna di sakuliah alam dunia ayeuna teh menitos karaos pisan dibelah-belah, dikandangan, dikotakan. Punten sehingga nalika aya haplah nu diayakeun ku organisasi tertentu maka organisasi nu sanesna teu aya maksad teu aya karep pikeun nyumpingan eta haplah. Simkuring ka Cidagumbira bingah amarwata suta bingah ka giri-giri nalika kajantenan 212 tanpa dikomando tanpa aya parentah khusus sadaya kaum muslimin sapisi samisi ngabrul ka Jakarta sadayana leuwas teh kangge naon musuh Islam aduh ieu luar biasa aya nu mapah dan ngahajanya harita nuju ka jantenan naonnya 212 teh aremut kan Ahok nuju kasus Ahok teh ya tuh tanpa dikomando bro ngehiji tah diharapkan Islam teh siga kitu teu nyandak bandera A teu nyandak bandera B teu nyandak kaos A teu nyandak kaos B tapi sadayana sapisi samisi satujuan. Ada orang yang naon namanya teh ngahina ajaran Islam ieu sakali deui ieu nu peryogi dipertahankeun ku urang sadaya tetebihun puntennya urang ngalaksanakeun ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalayan kapah siga Rasulullah mah nalika aya pembantu anjeunna anu sok beberes di bumi anjeunna teu damang padahal agamana Yahudi tuku Rasulullah dilayan malah sambil ngalayat Rasulullah berdakwah ngajarkeun tauhid. Eta budak teh nu ngagoler dina ranjang ngaroskeun ka nyeri jeung karipuh. Ku Rasulullah dilayat barisa Rasulullah aslim taslam kitu tah. Hei, jang ceuk basa urang mah. Hei, jang. Asup Islam. Insyaallah ke ente salamet. Sakali deui. Ieu upami urang kajianana rada tebih. Nah Rasulullah ngalayat jalmi nu non muslim malah dipayunkeun kalimat aslim taslam sok anjeun asup Islam insyaallah anjeun salamet
karena eta dipayunkeun margi aya hal nu penting nyaeta nyambung na doa. Urang nalika ngalayan kanu sanes pan sok ngadoakeun. Doa tiasa nyambung teh upami di dua sisi aya kutub anu sami sehingga doa tiasa nyambung. Aya magnet nu sami. Punten ya simkuring ngadoakeun ihwatu iman insyaallah nyambung. Nah, da sami aya titik yang sama di dua kebelah pihak. Tapi nalika ngadoakeun orang kafir moal nyambung ka kumaha ge. Makina Rasulullah aslim taslam sok asup Islam. Eta budak nalika disebatkeun ku Rasulullah asup Islam ente insyaallah salamet ngareret ka bapana nyungkeun pendapat kumaha ye Muhammad mi urang lebat Islam saur bapana ati Abul Qasim sok taati Abul Qasim teh lakob atanapi panggilan Nabi Muhammad SAW kumargi anjeuna gaduh putra nu namina Qasim sok tuturkeun Abu Qasim bapana Qasim siga di urang eta mah sebatan Mamah Najla Mama Hamdan padahal namina mah saes eta ngan gaduh budak nu namina Hamdan siga kitu si budak nu tadi akhirna ngucapkeun 2 kalimat syahadat teras didoakeun ku Rasulullah SAW nyambung insyaallah doana eta diantawisna tah bawiraos punten simkuring mahoyong naros we kana manah anu bersih kana hate nu pangjerona diantawis urang sadaya cing nalika urang gaduh tatangga wios rada anggang ge kabeneran naon namina teh KTP nama Indonesia tapi turunan Cina teu damang urang sok aya karep ngalayan kelaanannya punten sanes bade ngacaukeun ieu teh sanes kelaanan urang alitan deui keun eta mah kanu benten naon namina teh benten warna benten soca eta mah ayeuna mah urang sami sesama muslim punten ieu mah sanes bade masehakeun supaya orang berpikir lebih jauh benten aktivitas organisasi we ieu mah nu hiji di Muhammadiyah nu hiji di NU nu hiji di Persis nalika anu teu damang aya karep ngalayan asa nama rada hese teteh mikir 1000 kali malah punten aya sebutan aya nu nikah ieu si A teh gaduh putana istri ngengingkeun hiji pameget sok aya petarusan kieu ari eta cenah keluarga pamegetna Ihwan sanes Ihwan didinya kade tanda kutip punten ieu teh lepat sakali deui ya umat Islam mah ulah dipisahkeun ku kandang-kandang nu tadi adapun yang namanya Persatuan Islam Nahdlatul Ulama Muhammadiyah Al Irsyad jeung sajabina eta mangan saukur gerbong perjuangan dan kenu kedah janten patokan mah sakumaha engke disinyalir dina sabda Rasulullah SAW yen umat Islam bakal terpecah menjadi salah satun wasabuna millah dugikeun ka 73 golongan nu mana nu ieu boa nu ieu gitu namun aya statement aya pernyataan ti Rasulullah nu nyebatkeun kulluhum finnar eta golongan teh kabehanana di neraka illa millatan wahidatan kajabi hiji golongan nu bakal salamet Persis kah NU kah Muhammadiyah kah duka dan Rasulullah hanya menjawab ketika ditanya man huwa ya Rasulullah saat tu milah nu bakal asup surga nu sejenna ka neraka maka Rasulullah ngawala ma'ana alaihi wa ashabi nyaeta hiji milah anu tetep nuturkeun Rasul tapak lacak Rasul sareng tapak lacak para sahabat ta eta teu nyebatkeun nami ormasna teu nyebatkeun nami golonganana janten punten teu ngajamin organisasi tiasa ngalebetkeun urang ka surga tapi upami urang ninggal hiji organisasi teh merjuangkeun ma'ana alaihi wasabi merjuangkeun
jeung nuturkeun tapak lacak Rasul sareng para sahabat eta urang tong ragu deui gabung ka dinya. Ieu catetanana punten. Hapunten ieu mah bilih dianggap sentimen golongan. Simkuring sampai detik ieu aktivitas organisasi nganggo gerbong Persatuan Islam. Nah simkuring betidinya kusimkuring ditinggal ditilik-tilik ditelek-telek organisasi Persatuan Islam masih pageuh nyepeng kana Al-Quran jeung sunnahna ma'ana alaihi washabi. Tapi insya Allah nuturkeun simkuring moal punten moal sanutur-nuturkeun nalika organisasi nu diancruban teh ternyata tos teu ngajalankeun deui ma'ana alaihi washabi punten nu dikantunkeun gitu. Namun sampai detik ini simkuring masih kene ninggal pageuh keneh hoyong arruju ilal Quran was sunnah. Sanes nu sanesna teu merjuangkeun eta. Nah, teras engke kaitan jeung getih di mana simkuring getihna dilahirkeun sehingga mikin kiat. Simkuring pernah aya nu nyebatkeun da saya mah cenah sup anggota da jadi lain persis cenah kitu. Punten ieu mah meko sakedi. Pek teh nu melaan bapak-bapak cobaan beulah cenah dadana eta mah persis ka jero-jerona cenah kitu. Punten nya. Tapi simkuring sanes bade maksudkeun ngarah ka dinya sanes. Intina nu tadi ma ana alaihi wasabi. Mangkrina engke kapayun. Nalika urang memiliki satu visi yang sama tong ragu deui umat Islam teh sok ngahiji sadayana tong dipilih tong dipilah abdi mati golongan A abdi mati golongan B ya. Tapi punten tidak dapat dipungkiri bahwa dina ngamalkeun ibadah seueur modelna seueur agamna khususna ke dina masalah salat saum haji sareng sanesna seueur teh perbedaan paham nu ieu mah kieu nu ieu mah kieu kitu tah. Punten hal nu kitu sanes dijantenkeun bahan pasea ya sakali deui hal yang seperti itu jangan dijadikan bahan untuk berpecah tapi kedah dijantenkeun bahan kajian. Punten ye ketika seseorang ngalaksanakeun ibadah saumna teh punten ibadah saumna teh nu hiji mah teu nganggo naon namina teh 10 menit deui keadaan teh imsak nu hiji deui mah nganggo tah lain digedekeun teh bedana tapi agengkeun proses pencarian ilmuna yuk diskusi badami ieu kumaha kedudukan nu salaresna insyaallah bakal aya jalan keluar. Tapi simkuring geus sering ngadugikeun bilih bapak ibu kalaresan aya nu berbeda tata cara pelaksanaan ibadah. Puntennya si A ngalaksanakeun model A, si B ngalaksanakeun model B, bari duanana teu terang dalil. Simkuring sing nyebatkeun teu kudu rea omong. Mending ge ngabaso we. Ya. Nah, mohon si A kekeh kana pendapat ana bari teu terang dalil, si B kekeh kana pendapat B na bari teu terang dalil. Saur simkuring lebar energi, lebar tenaga. Da punten ngalaksanakeun agama mah kedah aya dalil. Teu aya dalil mah wayahna calik we. Cing simkuring yang naros urang kiatan deui nu kantos didugikeun. Naon sababna? Tabu 10 enjing-enjing urang teu kenging salat duhur. Cing kumaha walaranana? Ngobrol sakali deui. Konsepna masih kene seperti yang dulu tong pedah kalangkung kamari sasasi jol hilap deui konsepna. Maksudan deui. Naha tabu 10 enjing-enjing, ibu beuteu salat duhur, bapak beuteu salat duhur. Tacan waktosna tacan naon? Lah, taya sunnahna. Naon cing? Teu aya parentah. Tacan aya parentah. Mangkina urang tabu 10 teu salat duhur teh sae eta teh sunah Rasulullah eta teh. Lamun maksakeun ternyata salat duhur di jam 10 berarti menyalahi aturan. Nah, teu acan aya parentah. Da ibadah mah kedah ngantosan
parentah. Pami urusan dunia sadayana kenging kecuali engke dilarang. Simkuring naros dia ka saha tuh ya tehnya nyebatan simkuring teh bibi gitu. Ece. Punten. Nah, bet nganggo kudung warna oranye gitu, Cing. Cing. Sok cing waler punten. Atanapi punten bibi tuh. Bepi nah bet nganggo kudung warna krem siga gitu. Sehingga sami sarang warna benteng. Punten cing, bang walerkeun. Nah bet nganggo kudung warna gitu. Walaranana teh teu dilarang tos beres. Tadi punten benten urusan agama mah. Nah teu salat jam 10, teu salat duhur jam 10. Teu acan aya parentah gitu. Nah bet ngangge kudung warna hideung teu dilarang gitu walaranana. Jadi urusan dunia mah ngantosan larangan, urusan akhirat mah ngantosan heula, ibadah mah ngantosan heula parentah gitu ta. Nah pangaosan punten Mang Pepen. Nah pangaosan di dieu bet malam Kamis. Malam Rabo nah punten. Nah teu malam Jumaah. Nah bet malam Rabo punten pangwalerkeun Mang Pepen. Teu dilarang jawabanna teh kitu. Tong milarian dalil-dalil ayo teu dilarang berarti teu aya dalilna teu ngalarang masalah eta. Cing ayeuna naha Bapak Ibu di dieu teu nuang daging babi. Ku sabab aya larangan tak kitu tos beres. Nah sesat teuing. Tahu pami urusan ibadah, cing punten Bu. Nah Ibu Bapak pada hari ini kenapa henteu salat taraweh? Naon? Teu aya parentah. Dangke salat taraweh mah ayana dina Ramadan tah siga kitu atuh. Jadi emut deui we simkuring ka pun paman. Emut deui ka pun paman. Istrina damel di ditu di Arab. Terus hiji saat telepon ke pun paman teh. Pak, cenah alhamdulillah mamah ayeuna geus dihajikeun ku Dunungan. Saur pun paman teh. Aduh alhamdulillah tuh terus dihajikeun mah. Nah gitu. Terus ngobrolkeun ka simkuring, si Bibi alhamdulillah geus dihajikeun cenah. Iraha mang kamari cenah 2 minggon kapengker umroh paling ge mang cenah kitu. Haji dina telepon lagi haji. Gitu tah punten ye. Nyebatna teh kitu pun paman teh. Da si Bibi neleponna dihajikeun. Jadi haji eta teh cenah lain umroh lain. Aduh kumaha cenah ngobrolna ye jeung nu model kieu cenah kitu. Akhirna ku simkuring gaduh cara harita teh. Mang, enjing urang saum Ramadan yuk. Eta si Mang jol ngawaler, can usum ji, haji ge can usum cenah kitu. Ya. Punten sakali deui. Teu can aya parentah. Tamangkina nalika muncul perbedaan paham di masyarakat ulah wakariweuh teu puguh ribut teu puguh yuk ngariung pilarian jalan keluar nu ieu kenapa melakukan seperti ini nu ieu kenapa melakukan seperti itu mana dalilna ketika tos marendak duanana dalilna kumaha derajat hadisna ieu teh dalil teh nah sohi nah doi petana pinte tak ketika punten ketika sudah ditemukan mana yang benar, dalil yang bisa dipertanggungjawabkan, alias dalilna akurat, dengan dalil yang tidak akurat, wayahna kedah legowo, kedah nampi dalil nu akurat. Tah pelbah abotna teh pelbah kitu eta teh di masyarakat teh. Ketika ieu tos aya dalil nu akurat, ieu lemah, alim ngahiji islah kanu akurat itu masalahna. Tapi sakali deui ulah dugikeun kaayaan kitu teh menjadikan umat Islam terpecah belah kade. Ye wayahna pesen di simkuring terutama di saat-saat kamari ge rame geningannya ngobrolkeun deui naon eta teh umat Islam cenah sebagai bentuk toleransi ngucapkeun naon wilujeng Natal gitu kapungkur tahun-tahun kapungkur nuju Menteri Agama di Indonesia nunamina Buya Hamka Menteri Agama Ketua MUI di Indonesia nunamina Buya Hamka ngaluarkeun fatwa bahwa haram hukumnya mengucapkan selamat Natal
itu ku salah seorang menteri nunamina Ratu Alamsah Prawira Negara itu ditegur cabut deui cenah eta fatwa teh bisa mengacaukan keamanan Indonesia cenah. Di dieu taya toleransi. Buya Hamka menolak tapi kekeh dipaksa daripada kedah mencabut fatwa akhirnya Buya Hamka ngundurkeun diri di MUI. Dan hal itu teh terjadi deui terakhir kamari di sada deui. Ayeuna mah komo mulai bermain kata-kata dina WA rame. Pirage atuh kata-kata ngucapkeun Natal mun teu meunang. Kan lamun teu keuna jeung hate macana contohna dulu saha Firaun nyebutkeun ketika dikerebekeun di sungai di Laut Merah itu si Firaun nyebatkeun amantu bima amanat bihi Banu Israil. Ya Allah ayeuna sim kuring iman ka sosok anu diimani ku orang Bani Israil nyata ka Allah. Tapi ku Allah ditolak. Al-ana karek ayeuna sia itu sadar teh keur kekerebekan wa qad aswaita min qablu pada saacana kamu sebagai orang yang berbuat maksiat teu daek taat. Tuh punten najan ngucapkeun la ilaha illallah ge di teu jeung hate macan ada moal ditarima. Samulihna ketika orang ngucapkeun wilujeng Natal selamat Natal ge teu jeung hate mah moal jadi masalah tuh aya kitu. Pirage kata-kata tah ayeuna mulai bermain eta ta logika. Akhirna nya wayahna diobrolkeun ge ku kata-kata deui we. Cing ari proses nikah ku kata-kata ku naon? Ku kata-katanya sasalaman. Bapa nikahkeun hidup ka budak bapa nu namina Nyi Emeh kalayan nganggo mas kawin 10 gram dibayar tunai. Cek calon panganten pamaget teh nampi abdi nikah ka putra bapa nu namina anu kalayan mas kawin sekian dibayar tunai. Kata-kata nu tadina haram janten halal. Nu kadua hanya sekedar kata-kata. Tos rumah tangga cek carogena teh jik balik ka itu ka indung maneh poe ieu akang nalak hidup ngucapkeun talak kata-kata tapi konsekuensi hukum nu tadina halal jadi haram tuh. Kalaulah ini hanya sekedar kata-kata sok atuh akang sok ucapkeun ayeuna 2 kalimat syahadat mungkin dikitukeun mah ya nembe kajian kata-kata can kajian ilmu yang lain keun we lah. Ye punten umat Islam saha nu ngeudekeunana deui umat Islam kene deui teh. Makanya punten sakali deui nah di dieu sim kuring nganggo judul peringatan keras agar tidak bercerai-berai dan berselisih. Yuk tikawit ayeuna dengan beberapa hari tahun 2021 yang akan habis yuk orang munculkeun deui semangat baru ngahiji santai tong aya di kotak-kotak tong aya dipisah-pisah ya salami berjuang demi kemajuan Islam dan kaum muslimin sasarengan gitu cari titik yang sama tong diageungkeun teuing titik nu bedana tapi tetap harus ada proses mencari kebenaran kusabab jalmi teh engke punten umat Islam teh aya 3 bagian nu kahiji aya kelompok nu mentup diri nyaeta jalmi nu teu ngarasa panasaran bari teu kersa ngayakeun kajian ulang geus cukup abdi masa kieu ti ajengan ge cukup pira ku ajengan salah itu jalmi kelompok nu kahiji. Jadi mereka meyakini nu geus dilakukeun ibadah teh bener gitu ya kusabab naon tuh udah kolot-kolot baheula ge ajengan baheula ge karena ieu kan ngalaksanakeunna pira ku atuh ti baheula lamunnya salah mah meureunan tos dikumaha tah siga kitu. Ya, itu kelompok pertama. Kelompok nu kadua mah acuh tak acuh. Terserahlah si itu rek kieu, si ieu rek kieu. Terserah. Siga aya di urang kapungkur geuningannya nu ngungkapkeun salat lamun diutak-utak cenah bener. Nu teu diutak-utak bener. Nu salah mah nu teu salat. Sanes cara penyelesaian eta mah. Bukan jalan keluar. Kedah dipilarian. Nah, da Rasulullah mah nyontokeun pasti bakal sami lamun nganut sadayana ka Rasulullah ibadah bakal sami sadayana. Nah, ka mana ka Rasulullah teh kangge urang da teu penak nyamilarian atuh dalil-dalil yang akurat keterangan yang bisa dipercaya nembe tuturkeun.
Nu katilu mah nyaeta kelompok yang berusaha mencari penyelesaian serta memilih pendapat mana yang lebih kuat, karena tidak mungkin aya dua pendapat, dua nana benar, dua nana salah. Wal mungkin. Nah, mudah-mudahan orang termasuk kelompok yang tidak puas dengan apa yang kita terima selama ini. Punten Bu Pak, dina diri orang kedah dimunculkan. Bener tanya salat orang teh, bener tanya saum orang teh siga kieu tata cara Rasul teh. Sehingga muncul pertanyaan siga kitu, ke naroskeun kanu terang. Pas alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Cik lah nyungkeun dalilna, ieu teh nah salat beut kieu. Tah sapertos kitu. Ulah percayalah. Punten ye, upami punten ye, simkuring sanes ngobrolkeun deui kalebet ye. Kalaulah kita semua di sini sepakat dengan persatuan Islam, sami tong muncul kalimat piraku sarti persis kagabah. Sami weh, da manusia namanya. Jadi siapapun dari manapun cek ulang keterangan anak. Ulah saenakna naon namina teh huapkeun we. Ya, jadi cek ulang. Cing simkuring yang naros deui ka Bapak Ibu sadaya. Nah, takbir bet Allahu Akbar. Bet sakieu gitu. Terang dalilna? Punten terang dalilna ketika takbir orang Allahu Akbar. Nah bet sakieu henteu. Allahu Akbar. Kata Nabi Allahu Akbar. Nah, bet ka dieu. Ada ustad nyontokeun kitu eta teh can leres. Mun walaran siga kitu. Tapi lamun kieu mah simkuring kantos ngadangu Ustad A nguningakeun hadisna model kieu kan abdi teu apal. Tapi si Ustad eta ngadugikeun hadisna sahih saurna teh ya, kitabna kitab anu halaman sakitu. Tah eta name nu sok disebat eta teh naon? Ittiba, nuturkeun batur bari terang alasanana. Kantos dibahas masalah ittiba. Nah kedah kitu. Keke tidak menutup kemungkinan di tubuh kita sendiri, di kebiasaan orang nyalira punten da ieu teh tos mulai bermunculan. Aya kalimat kieu ye, Ustaz Abdul Rahman ge kapungkur. Tara kitu pan. Eta teh mulai tah ngarembet kana taklid. Punten kita tidak mengikuti Ustaz Abdul Rahmannya, kita tidak mengikuti Ustaz Sodikinnya sakali deui. Tapi kita mengikuti apa yang mereka bawa. Eta intina. Kalaulah Quran Sunnah yang dibawa tuturkeun. Lamun sanes mah henteu kedah ditutur. Bangalajeun deui. Dalil-dalil anu melarang berselisih teras miwarang bersatu padu itu seueur pisan dina Al-Qur'an, dina hadis, seueur lah pami dibahasan hiji-hiji mah. Ieu mah nu urang hiji-hiji we heula. Di An-Nisa 5:8. Allah nguningakeun ya ayyuhallazina amanu jalma nu ariman atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Aranjeun wayahna kudu taat ka Allah, taat ka Rasul, taat ka pimpinan anu taat ka Allah jeung ka Rasul, kitu maksudna kena. Di dia ditekankeun fa in tanazatum fi syai'in, lamun benten paham dina hiji hal farduhu ilallahi war rasul, wihkeun ka mana? Sanes wihkeun ka organisasi, sanes uihkeun ka ormas, sanes uihkeun ka partai, tapi wangsulkeun urusan agama mah ka Allah jeung ka Rasulna. Mana ayat Al-Qur'ana ieu teh? Mana dalil hadisna nu akurat? Upami benten. Sehingga kasus siga tadi, Ibu terang dalilna henteu. Ari Ibu eta terang dalilna henteu. Antoslah ngabaso saur kuring tadi. Ngabaso insyaallah sami-sami ya, sami-sami raos. Tapi upami ngobrolkeun agama mah punten, entong main akal, tapi mainna dalil wayahna. Teras eta oge ku Allah diuningakeun in kuntum tu'minuna billah wal yaumil akhir. Kitu oge kalau kalian merasa beriman kepada Allah dan hari akhir. Kalidinya upami berbeda pendapat, berselisih pendapat, aya patokan untuk menyelesaikan masalahnya eta Al-Qur'an jeung Sunnah. Pek teh pas diobrolkeun, sok tah ieu ayatna. Naon eta kumaha macana? Atuh macana kita acan tiasa. Ya, simkuring kantos harus simkuring ge disumpingan ku 7 pemuda anu ka simkuring teh nyebatkeun
ente can iman, ente can Islam kusabab can ngucapkeun dua kalimat syahadat. Nulis nerangkeun dina whiteboard teh tak ieu sunnah teh tak ieu hadis teh. Nah beda teh jeung nu diajar ku simkuring. Teu pamang simkuring teh harita teu seueur nyarios. Karsan di kamar aya kitab gundul buka ku simkuring teh sodorkeun ka anjeunna. Mangga Kang cobian ieu aos teh kitu. Pek teh nyebatkeun naon cenah ieu mah da teh harokatan abdi teu tiasa ngaosna cenah kitu. Saur simkuring wih wejik simkuring butuh ngobrol jeung guru hidup sakitu weh walerna. Alhamdulillah baralik tah. Nah tuh udah ngobrol mah nyambung atuh baca kitu bisaeun. Ya, terus kitu tah. Ngan tos sangeunahna ka simkuring kafir cenah kitu duh meuni raos. Gampil nyebatkeun kafir mah ya. Salajengna dina surah Al-An'am 153. Ieu diantawis sabab nuzulna teh dijelaskan ku hadis Rasulullah SAW. Jadi dina hiji saat Rasulullah ngempel sareng para sahabat. Rasulullah teh ngagambar dina pasir nyanak batang naon nyanak ranting kurma. Terus Rasulullah ngagaris set kitu tah. Sa Rasulullah wa inna hadza sirati mustaqiman. Ta ieu jalan Allah nu lempeng teh. Tos yang sakitu Rasulullah ngagambar deui garis di sisi garis nu tengah tadi. Punten, ngagaris tengah hiji, terus ngagambar deui garis di kenca katuhu. Ya, sakali deui hada sirati mustaqima. Ta ieu jalan Allah nu lempeng teh. Terus nunjukkan nu jalan-jalan nu di sisina wa hadhihi subul. Ta ieu jalan-jalan nu sejen, lian ti jalan nu tengah ieu sadayana diincikan, dicicingan ku setan anu siap ngajak jeung ngaganggu urang supados mengkol tina jalan utama. Maka dikiatan ku ayat Al-Qur'an di dieu wa inna hadza sirati mustaqima. Lamun hoyong leres, lamun hoyong salamet sok tuturkeun jalan Allah nu lempeng ieu teh. Itu wala tattabi'us subul. Aranjeun ulah neangan jalan-jalan nu sejena. Ibu bapak yakin lah simkuring bapak ibu uninga nu disebat rel kareta api. Urang canak nu lempeng na we tong bengkok nanya nu lempeng we ieu mah. Kareta api salami bana cicing dina rel nu eta cilaka moal secara umum. Insyaallah moal. Mengkol we hiji cangkeul kareta api cangkeul hiji sabelah cilaka tah. Tah sapertos kitu. Jadi punten jalan nu bener teh moal aya dua hiji we. Nyata ku ayat tu ya wa inna hadza sirati mustaqiman. Kalaulah kita semua sadar bahwa kebenaran itu hanya satu, sok teras tuturkeun jalan nu eta. Hiji saat pamelok wangsul deui, hiji saat melok ka palikatuh wangsul deui ka jalan utama. Tong nuturkeun jalan nu sejen. Saur Allah fatafarraqu bikum an sabilih. Lamun anjeun nuturkeun jalan nu sejen, maka anjeun bakal misah tina jalan anu lempeng tadi. Punten, kalau umat Islam mulai kabita ku pola pikir orang-orang kafir, semua bener, punten. Dina urusan ibadah sakali deui, tuh batur ge tong kitu dina urusan ibadah mah. Tapi pagehan naon tos diajarkeun ku Allah sang Rasulna, insyaallah bakal sami. Ya. Teras, zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Ngahaja ieu teh diwasiatkeun ka aranjeun supados aranjeun sadaya bertakwa ka Allah Subhanahu wa taala. Salajengna pilih muncul pertarosan kan Allah teh kawasa. Nya. Lamun bade dijieun iman sadayana iman jalma teh moal anu kafiran. Lamun bade kafir kafir sadayana. Ternyata hal itu terus diungkap di Hud 118 118. Walau sa'arabuka lamun mah Allah mikah hoyong la ja'alan nas ummatan wahidatan pasti ku Allah umat teh manusia teh dijadikeun umat nu hiji teu kudu loba kan gitu. Wala yazaluna mukhtalifin tapi ternyata nu arembung ngahiji teh lain sanes Allah tapi manusia sorangan nu misahkeun diri nu kaluar tina jalur utama. Ternyata Allah teh kan Maha Kawasa. Geus we imankeun sadaya. Ke urang kaitkeun deui sareng ayat
Ah, alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ngahaja Allah nyiptakeun maut jeung hirup hirup maut gitu tah. Ngahaja eta teh ku Allah dijadikeun tujuanna naon ayana maut jeung hirup teh supados kauji engke mana nu pangadena amal. Ya, sapertos kitu. Bilih engke dikaitkeun di jeung takdir, apa nuju yusopat sasi teh cenah tos ditangtoskeun saha jodona ya terus naon deui bagja cilaka terus naon deui rizkina jeung mautna. Jadi lamun urang tiba heula ditakdirkeun pi surgaeun surga nyaan moal ka mana-mana cenah kan gitu. Lamun urang ti kapungkur ditangtukeun pi narakaeun najan diusahakeun jadi jalma soleh ya anggar we neraka tanu kitu mah punten jalmi yang tidak mau ikhtiar. Ke dikiatan di dina seueur hadis nu seueur tentang itu mungkin saja Allah teh tos muguhkeun eta jalmi pi pangeusieun neraka. Tapi orang tersebut berusaha supaya jauh tina amal-amal nu nyababkeun neraka, ujung-ujungna dirobih ka surga gitu ta. Pada awalnya orang ini ditentukan ku Allah teh pi surgaeun, tapi orang tersebut tidak mau menelusuri jalan pi surgaeun. Akhirnya kalau pindahkeun tuh ka neraka gitu ta. Ieu perlu dijatan catatan. Bila anu kieu Bu Pak punten. Da abdi mah meureunnan tiba heula ditakdirkeun ku Allah teh jadi jalma bodoh we. Tapi si kitu maksud teh. Ya, usaha heula tuh milarian ilmu. Atanapi da abdi mah meureunnan ditakdirkeun ku Allah teh teu meunang rezeki. Ya, jadi geus we cicing gitu tah. Da najan diteangan ge anggar moal meunang. Punten jalmi nu kitu sanes sanes jalmi anu mengembangkan otak dan pemikirannya buat maju. Usaha mah usaha we heula, take takdirna ti Gusti. Nah, kalau berbicara seperti itu, mentas di jalan ge tong luak lieu. Ya. Nah, dalam mun ku Allah ditakdirkeun katabrak, bakal katabrak. Mun ku Allah ditakdirkeun moal katabrak tak tong luak lieu lempeng we kalem. Itu tah. Siga kitu. Sim kuring sanes sim kuringnya nu nyebatna kade. Maka di dieu dina 118 diuningakeun illa man rahima rabbuka. Kajalbi engke anu tidak berpecah teh anu ku Allah dipikanya. Saha eta teh nu dipikanya teh orang-orang yang mau atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Nu pageuh netep naon tetep pageuh nyepeng karena ajaran nu diparentahkeun ku Allah sang Rasulna. Moal pernah sasar. Dikiatan ku ayat nu Al-A'raf 178 man yahdillah saha anu dipaparin hidayah ku Allah fahuwal muhtadi maka jalmi nu tadi insyaallah bakal jadi jalma nu pageuh kenging hidayah ti Allah. Wa man yudlil dan orang yang disesatkan oleh Allah faulaika humul khasirun maka mereka orang-orang yang merugi. Punten Pak Bu, urang pengkolkeun sakedi dina kalimat ieu. Aya khotib teh ustad teh nalika muka khutbahna ku kalimat man yahdillah fala mudillalah. Raon deui? Wa man yudlil fala hadiyalah. Mun dihatoskeun teh kieu. Saha wae jalmana nu dipasieun pituduh ku Allah moal aya jalma nu bisa nyasarkeun. Saha jalmana anu disasarkeun ku Allah moal aya hiji jalma nu bisa mere pituduh. Punten urang dina kalimat eta. Saha jalmina nu dipaparin hidayah ku Allah. Berarti hidayah teh ti Allah. Nu kadua, saha wae jalmina anu disasarkeun ku Allah. Berarti jalma sasar teh ku tuh nya jadi kitu pan. Maksudna deui. Siapa saja yang diberi hidayah ku Allah, maka moal aya nu bisa nyasarkeun. Si A dipasan hidayah, moal aya nu bisa nyasarkeun. Nu hiji deui, barang siapa yang disesatkan oleh Allah, tidak ada yang sanggup memberi hidayah. Sanu nyasarkeunna. Teuh. Punten ye. Ya. Tah upami ninggal ayat siga kitu nya pasti kitu, nu masian hidayah Allah nu nyasarkeun ge
Jadi tiasa disebutkan da abdi mah sasar teh kan ku Allah gitu. Ya, engke kiatan deui ku keterangan sanes bahwa ternyata hidayah ilmu itu punten ilmu hidayah nu dicandak ti Allah ngalangkungan Nabi Muhammad diibaratkeun dina hadis Al-Bukhari mah seperti hujan yang turun ke muka bumi. Pertarosan ti simkuring ari hujan turun unggal dinten unggal saat wangsulan deui. Ari hujan turun unggal dinten unggal saat siga nu bingung ieu teh sakedap. Sakali deui. Hujan unggal dinten turun unggal saat turun bilih bingung pertarosanana. Dirancatungku kalapat tilu di RT tilu RW 2 hujan turun unggal dinten unggal saat tah eta mah leres. Ayeuna ari hujan turun unggal dinten unggal saat turun ngan hiji saat mah di Rancatungku saat nu sanesna mah di Bandung saat nu sanesna mah di Amerika dan sebagainya. Takwa Allah diibaratkeun rasulnya nak hidayah jeung ilmu teh siga hujan nu turun ka muka bumi. Jadi hujan teh unggal dinten turun, hidayah teh unggal dinten turun. Punten aya kalimat di urang si eta mah da tacan kersaeun ngaji teh tacan kenging hidayah. Kan aya kalimat kitunya. Sanes tacan kenging hidayah, candaikeun narima hidayah. Da hujan mah unggu turun unggal dinten, hidayah mah turun unggal detik unggal menit. Piraku teu kirang di masjid aya pangaosan, dina HP aya YouTube, dina TV aya kajian ilmu piraku torek wae punten. Cing simkuring yang naros deui. Nalika turun hujan, ibu-ibu hoyong naon namina teh menampung air. Naon nu dicanak? Ember, nu bocor, nu teu bocor. Tos, nu teu bocor, canak kapayun. Karena kolocoran ditangkarakeun ditangkupkeun. Tah nu milarian hidayah teh kitu nyanak ember tangkarakeun emberna. Insyaallah pinuh tak ku cai. Tapi lamun jalma nu nolak kana hidayah Allah mawa ember mah mawa ember ngan dibalikeun. Kekengingan moal cai. Moal kasih kitu lah. Jadi sanes teu acan dipaparin hidayah, anjeunna teu acan kersaeun hidayah ti Allah. Ya kurang teh hayu-hayu ka dieu tadi ge kumang pepen diulingakeun. Ibu-ibu, bapak-bapak ayeuna pangaosan deui nu munggeun mah anger teu tarojol ka dieu Pak. Siga kitu. Ya, lajengkeun ah. Aduh. Tah nu tadi kusim kuning disinggung. Hadisna ti Abdullah bin Amr. Anjeunna nyarios qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ngadawuh la ya'tiyanna ala ummati pasti bakal datang ka umat kaula kitu saur Nabi teh nyata urang meureunnan umat Nabi teh umat Nabi Muhammad teh ma'ata ala bani Israil akan datang kepada umatku seperti yang pernah datang dan terjadi kepada Banu Israel. Di dia diuningakeun haduan na'li bin na'li. Percis datang na teh siga sendal katuhu jeung sendal kenca. Sapasang. Cing bu punten, Pak. Ari meser sendal sapatu ka pasar, ka toko, sami nomorna. Sami. Ya. Walaupun ayeuna aya nu teu sami warnana, usumnya. Tapi nomor nama sami. Cing, Pak, Bu, ari nu sampeana hiji, meser sendalna dua hiji. Dua we anger. Nah, matak haduan na'li bin na'li. Nu pernah terjadi ka Banu Israel bakal tumiba ka umat Nabi Muhammad. Percis pisan kejadian anak. Hanya beda pelakunya. Kurang canak contoh. Tentang perbuatan homoseksual. Pameget resep ka pameget. Istri resep ka istri. Dulu pernah terjadi zaman naon? Nabi Lut diantarana. Ayeuna terjadi deui? Ah ya, naon namina? Gagah ayeuna mah LGBT. L na teh naon? Hah? Laki-laki? Oh,
LGBT didinya mah cenah laki ganteng bucur tengeng, LGBT lesbian, G na gay, B na biseksual, T na transgender. Transgender nu tadina pamagat hayang jadi istri, bika dioperasi, diimplan, sina melendung, luhur, diadap sina dayaan. Ngapunten, istilahna LGBT kapungkur sudah terjadi. Ya Rasulullah mengungkapkan anak bakal terjadi ke umat kami, umat saya kata Rasul seperti yang pernah terjadi ke Banu Israil. Cis kejadian anak. Di dia orang canak contoh sa Rasulullah. In kana minhum man ata ummahu alaniyah. Kalaulah dulu di zaman Bani Israel ada seorang anak yang menggauli ibunya dengan terang-terangan. Punten indungna di naon cek bahasa Inggris mah digadabah ya ku anakna, maka sa Rasulullah lakana fi ummati man yasnau dalika, engke di umat kau lagi aya nu ngalakukeun percis siga kitu, aya ayeuna nu kitu. Punten, anak ngagadabah indung, bapak ngagadabah budak, ustad ngagadabah, aduh meni semangat ngobrokeun eta mah. Ya, itu tengges teu aneh, kapungkur pernah terjadi hanya beda pelaku, tapi kejadian yang sama, sejarah selalu berulang. Teras, ku Rasulullah ditegaskeun, wa anna bani Israil taparraqat sintaini wasab'ina millah. Kaum Bani Israel dulu itu berpecah kelompoknya jantan 72 kelompok, 72 golongan. Ditegaskan di Rasulullah wa tabtariku ummati ala salasin wasab'ina millah. Sedangkan umatku akan terpecah menjadi 73 golongan. Betan hiji. Ya, Bani Israel 72 golongan, umat Nabi Muhammad 73. Di dia ditegaskan deui kulluhum pinnar sadayana dina neraka, pokona mah nu berpecah belah mah illa millatan wahidatan, kecuali satu milah saja. Ditaros ku sahabat siapa milah tersebut, walarana nu tadi ma ana alaihi wa ashabi, nu bakal salamet ka surga mah nyaeta anu ngajalankeun sakumaha nu dijalankeun ku Rasul sareng para sahabat Rasul. Nuturkeun kadinya punten sanes teu panuju simkuring, kita Islam ini bukan Arab aya dijebat kitu panya. Islam di kita ini adalah Islam Nusantara yang asli uduh dan hakiki. Punten nyindiran ieu bahasa kedi. Jadi disangkana Islam teh agama Arab, punten sanes. Da urang Arab ge seueur teu ngajalankeun Islam. Ngan pedah we bahasana sami. Ya, pedah bahasana sami. Jangan disangka kade di Arab teh parinter jalan agamana teu belum tentu saur saha. Salajeng nahi wati manamukumullah. Hadis ti Ibnu Mas'ud. Anjeunna nyarios kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kajantenan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu manakibana. Saat itu beliau mengusap pundak-pundak kami. Bisolati ketika akan sholat. Nalika Rasulullah harita sang para sahabat bade sholat, Rasulullah teh ngusapan pundak makmumna sadayana. Diusapan ku Rasulullah. Luar biasanya imam siga kitu ngecek makmum teh dugikeun deui dipikanya. Siga diurang sami imam ge siga kitu. Beres sholat pan maliknya ke makmumnya. Malik we hungkul teu ngecek. Kedahna mah ngecek teh sanu teh hadir. Oh teu hadirna teh kana naon? Oh teu damang ayat. Teu hadirna kana naon? Teu gaduh sarung pasihan. Teu hadirna teh kana naon? Kedul papatahan. Kan gitu. Di urang mah malik-malik. Nu gering-gering. Ya, nu teu disarung teu disarung. Punten ya. Jadi tingkatkeun deui ieu naonna efek tina perintah Rasulna. Teras wayakulu teras anjeuna nguningakeun. Istausu wala takhtalifu. He, ieu barisan sing lempeng. Tong beda-beda. Nah, matak punten Bu, Pak, di Masjid Nusanes
sok aya kalimat kieu geuningan satacan komat teh geuningan sawu supu pakum aya nu apal eta qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sawu supu pakum fa inna taswiyatas supu min iqamatis shalah samung we ku Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah nah begitu eta teh punten kumargi dicarioskeun aku bahasa Arab urangna urang Sunda jadi ngarulang punten ya padahal kieu Nabi Muhammad parantos ngadawuh hei sab aranjeun lempengkeun ku sabab lempeng nasab teh salah satu syarat leresna salat itu tapi aku bahasa Arab kieu we nu ngomekeun sarung punten ya itu nu melak cangkeng aku sabab teu kahartos bahasana atuh ku bahasa urang atuh supados kahartos mah da sanes dina ibadah mah do eta mah lempeng tadi urang seseringna imam ngalereskeun barisan lempeng sina lempeng teh tos qomat Allahu akbar sadayallah terakhirna la ilaha illallah cek imam teh rapatkeun barisanana ih kedana lereskeun heula barisan namanya tos leres lempeng sok qomat itu aturanana teh jadi tos la ilaha illallah langsung imam teh Allahu akbar teu aya kalimatna naon deui di urang seseuna kitu dina Jumaah terutama tos qomat cek imam teh barudak bereskeun eta barisan ih tadi atuh mun bade beberes teh da tadi kitu kan qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sawu subuh pakum lempengkeun heula saparanjeun fa inna taswiyas supup min iqamatis shalah sab nu lempeng teh salah satu syarat berdirinya salat nembe qomat ya eta ye nu peryogi diperatoskeun deui tah di dieu sa Rasulullah bari ngusap pundak para sahabat lempengkeun lamun teu lempeng lamun aranjeun beda engke bakal beda hate mangkida punten dibereskeun sabte di masjid mameunan ayeuna tos aya garisna tiasa ku karpet atanapi tiasa ku naon ku lakban atanapi ku naon pokona mah intina kangge panduan supados lempeng aya we nu mundur hiji punten mundur hiji itu mata kana saja teh ngaruh teh si bapak eta nya tuh ngaruh namanya kitu hungkul ya kok mau lamun masing-masing we barisan teh kumaha sorangan moal leres dina pasukan wae ceuk komandanna teh istirahat di tempat gerak sadayana kana dieu teh nu beda bakal sami benten mah hiji masalah siga dina carita bohong Kang Ibing almarhum pan nyebatkeun komandan Kang Ibing teh ka bapak-bapak anu sieun ku pamajikan pindah ka belah kenca kan gitu brul sadayana pindah ka kenca iwal hiji-hiji bapak-bapak cicing di katuhu ditaros ku komandan nah ente mah becicing di katuhu da saur pun bojo di piurang di katuhu sarua sieun pindah ka ditu tuh siga kitu ya ya sarua sieun eta ge ngan peda sieunna kudu cicing di katuhu tah dina salat teh tuh dirarapi ku Rasulullah bari diusapan pundakna sing lempeng ngarah naon patah talipu kulubukum lamun teu daek lempeng engke ngaruh kana hate teu daek dilelempeng asa nama salangkung urusan barisan salat moal ngait jeung hate salangkung saur urang tapi ternyata saur Rasulullah lempengna barisan ke ngaruh kana lempengna hate urang tong boro lempeng barisan atuh Bu Pak imam bacaan kirang leres ge pan ka dieu tangait imam bacaanna leres sae tapi rada panjang ngait ka dieu nya di urang mata heula teuing salat teh gitu ngait kade sakali deui urusan fisik tiasa ngait ka dieu karena makan ati ka dituna maka salajengna ku Rasulullah liyani minkum supados aranjeun teh henteu berselisih paham kahijina rapatkan barisan lempengkeun barisan teras tuturkeun liyani minkum ulul ahkam tutulkeun jalmi-jalmi
anu gaduh akal wanuha oge anu dewasa. Taya pelajaran panginten kangge keturunan orang Kapayun supados mendapatkan bimbingan dan arahan yang baik tinggal di sesepuh. Oh sesepuh kumaha kapungkur di dia ngurus masjid teh. Walaupun bukan dalil sakali dicing kumaha. Kenapa ke sepuh orang ngurus masjid dia siga kieu? Kinten-kinten naon dalilna teras kitu tah. Da kebiasaan ge teu tiasa ujug-ujug dihalingkeun. Punten Pak, Bu. Tiasa berenang tiasa janten hiji catatan sejarah. Kenapa masjid ini sekarang bisa berdiri seperti ini? Aya hasil perjuangan sepuh urang kapungkur? Aya teu? Sanes aya deui kan gitu. Aya lah. Jadi tidak bisa dihilangkan begitu saja peran mereka. Pek teh bijil jelema ayeuna. Mun teu ku saya mau jadi kieu moal. Meniraos. Ya. Naratas jalan ya urang enak nganggo jalan ieu teh jalan Kalapatirunya. Tiasa lemes siga kieu nikmat naik motor teu garinjul kapungkur nuju budak simkuring ka dieu teh lumayan garinjul. Nah, leuheung keneh garinjul da sateu acan meureunan leuweung nu ngababad kaina tangkalna teras ngalarata jeung sajabina ayeuna tos raos siga kieu ceuk jelema ayeuna teh ceuk budak ayeuna mun teu ku saya ieu diajukeun ka dewan moal siga kieu sageunahna punten. Jadi sadayana ge aya tilas tapak lacak kapungkur. Mengko sakedik mengko bios. Ya kena waktu sakedik deui. Pun bapak kapungkur jol nyebatkeun kieu ka simkuring almarhum. Ji maneh dihargaan di dieu maksudnya di ditu di Bandung. Maneh dihargaan ku batur model kieu wayah nanya aya tapak lacak bapak jeung si mama. Kitu kalimatna teh. Simkuring diri ngageurentes. Nah si bapak hitung-hitungan cetek kitu. Punten nya. Nya ente dihargaan siga kieu ayeuna aya tapak bapa jeung mama, tapak lacak bapa jeung mama. Tapi da kuring teu di naon teu ditempaskeun we dangukeun. Tos siga kitu teras pun bapa nyarios deui kieu. Ngan maneh ge yakin pernah dipikang ngewa batur, pernah diomongkeun batur, anu henteu dihenteu oge tapak lacak bapa jeung mama. Cekasana nu berbuat salah nama pun bapak jeung pun biang tapi ente nu kena imbasna. Oh geningan kadinya maksudna ceritanya nyarios gitu teh kusabab kitu bapak minta hampurannya cenah gitu bisi maneh menang perlakuan tidak baik dari orang lain kusabab tapak lacak baba jeung mama juga gitu tah. Saya teh punten sekali deui tidak mungkin terjadi sesuatu lamun teu aya bekalna heula. Jadi wayahna ye lamun satacan pase teh mutan heula. Naon sababna ieu bet beda ye? Cek we. Insyaallah moal pasea, moal bercerai-berai. Ya, dicek ulang we sadayana. Teras summal ladina yalunahum. Jadi engke dina masalah ngajajaran salat wae ke diatur mana nu paling dewasa, nu paling terang ilmu, teras nyambung gitu. Lamun dina ngabagikeun tuangan mah Rasulullah ngajarkeun teh kapali katuh heula. Teras mampai ka ditu. Matak Mang Didim nu pali dia punten namun kabagianna terakhir da aturan Rasul. Ngabagi mah ti ditu heula gitu tah. Mun hoyong kabagi pangpayuna di ditu atuh calikna gitu tah. Terakhir pisan urang sering mendengar kalimat ikhtilafu ummati rahmah. Ari perbedaan umat teh rahmat cenah. Wios baredage da rahmat teh Allah cenah. Eta teh hadis saurna. Ya, Musim Kuning di serat kajian hadisna para ulama menulis bahwa anal hadis tentang ikhtilafu ummati rahmah la yasihhu tidak sahih. Hadisna teu sahih. Bal huwa batilun bahkan hadisna batal la aslalahu tidak ada asal usulnya hadis eta teh. Siga hadis nu ieu naon Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa la rizqika abtartu bi rahmatika ya arhamar rahimin eta teh teu aya asal usulna hadis eta ti mana. Tah teh sami ihtilafu ummati rahmatun ye umat beda-beda teh rahmat hadisna teh teu aya asal usulna dicuk-curug teh. Nu kadua qala al alamah as-subki
Imam Al-Alamah As-Subki anjeunna nyarios lam akib lahu ala sanadin sohihin. Sim kuring sabada mengkaji tentang hadis ini teu hiji ge menakan jalur hadisna ya sohihin wala doipin boh nu sohih boh nu doip teu aya ieu teh berarti lamun nu sohih teu aya nu doip teu aya berarti naon ieu teh sanes hadis berarti ini hanya kaul ulama saja nu nyebatkeun anal hadis la non ikhtilafu ummati rahmah ye perbedaan paham di antara umatku teh rahmat ku ustad-ustad di televisi sering diungkap ya teh ikhtilafu ummati rahmah teh malah di dieu ku Imam Al-Alamah As-Subki ditegaskeun deui sim kuring teu menakan keterangan hadis tentang ikhtilafu ummati rahmah bade nu sahih bade nu dhaif malah hadis palsu kita aya tentang ini punten nu palsu na wae eueuh komo nu sahih. Nah, salajengna nu terakhir nu kaduana anal hadis saestuna hadis ieu teh ma'ado pihi kalaulah ini disebut hadis tapi dia itu doib mukhalifun lil Qur'anil Karim hadis ieu eusina berbeda dan bertentangan dengan Al-Qur'an Al-Karim nu miwarang bersatu jangan bercerai ieu malah manya perbedaan paham bercerai-berai kadituna dianggap rahmat berarti anu bersatu padu laknat gitu kita kesimpulanna teh sakali deui nu kedah nama bersatu padu rahmat anu bercerai laknat geuningan aya dina peribahasa Indonesia ge bersatu kita teguh bercerai kita tuh nya kadinya eta mah bersatu kita teguh bercerai kita runtuh tuh lamun nyebutkeun urang bercerai teh eta rahmat apa nu sae mah nu teguh mah bersatu sakali deui bercerai mah neangan deui we kan gitu fa innal ayatil waridah sesungguhnya banyak sekali ayat-ayat yang telah sampai kepada kita semua pinahyi anil ikhtilaf tentang larangan untuk berbeda paham untuk berselisih paham fiddin dalam urusan agama. Nu tadi teh fa in tanazatum fi sai'in farudduhu ilallahi wa rasul. Mun beda paham, wihkeun ka Allah jeung Rasul. Kemudian banyak sekali dalam ayat Al-Qur'an al-amru bil ittifaq, perintah untuk bersatu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Eta kalimatna. Bihi asharu min antuzkaro seueur pisan lamun rek diobrolkeun hiji-hiji mah ngandatos paraham sadana ge teu kedah dijelaskeun deui nu bersatu sae teguh nu bercerai runtuh eta dari sisi peribahasa Indonesia komo urusan agama tuh ya nu tadi teh wa tasimu billah bihablillahi jami'an wala tafarraqu bersatu itu baik bersatuna di jalan Allah mun misah di jalan Allah cilaka eta pokona janten sakali deui punten kita jangan mudah diperdaya ku kata-kata puntennya kita jangan mudah diperdaya ku alasan-alasan yang belum tentu benarnya khusus untuk urusan agama mah sok urang teh kedah nagih kanu ngadugikeun tentang agama teh mana dalil Al-Qur'an mana hadis nu sahihna gitu ya ketika bisa menyodorkan dalil Al-Qur'an dan hadis yang sahih tong ragu deui tampi ketika tidak bisa menyodorkan duka atuh abdi ge teu apal ting hadis ting naon eta teh wayah nanya moal ditapi ku sim kuring karena Anda tidak membawa dalil yang kuat kantun kitu hungkul insyaallah engke kalau pemikiran kita fokus sadayana kana dalil nu disodorkeun ku Allah jeung Rasulna moal aya perpecahan insyaallah kasadayana fokus kadinya sehingga orang akan naon namanya teh menahan diri abdi moal ka ngalakukeun ieu da tacana dalilna kan gitu ya urusan agama tapi urusan dunia mah cik lakukeun sagarupi kecuali lamun tos aya larangan gitu teh ya terakhir niatan hayo we terakhir nah panto Masjid Al Istiqomah betaya 2 jandelana hiji 2 3 4
Tah ya nu ngalarang kitu we beres. Ya. Sok mana cenah dalil pan cenah jarago kana dalil. Ari teh aya dalilna bade kumaha nya? Teh dalil nu ngalarang. Jadi bade 4, bade 13, bade 30, malikna ukuranana rek 80, rek 100 terserah kan gitu itu urusan dunia. Tapi lamun ke Mang Pepen ditaros, nah Mang Pepen, nah salat teh yang hareup ka kulon. Nah, nyaeta pawali wajhaka satrol Masjidil Haram malaranana eta. Da abdi biparetana ka ditu ka kulon, da Masjidil Haram aya di kulon. Cagah sakitu. Eta can dipungkas beli pertarosan mangga. Tapi tong seueur teuing. Mangga. Bilih-bilih aya ieu mah. Eta aya mah tong dipaksakeun. Puntennya tadi ge ti awas kuring nada siap punten bilih kirang hari ini kirang greget. Memang fisik sim kuringna nuju kirang ngadukung ya. Ngaruh karena pola pikir ya. Punten pisan. Mangga aya pertarosan. Biasana nu di luar sok kacung teh aya cekap. Tema. Mangga, mangga. Oh, roh. Kumaha? Oh, gitu laras laras. Kia ya, kumaha cara mula sarajan aja anu tacan dewasa gitu ya merenanya. Bade orok, bade balita. Ku Rasulullah teu aya contoh nu ngabentenkeun mula sarajan aja orok sareng mula sarajan aja dewasa. Sami we. Nyuratanana sami. Ngan ke dina doana aya tamihan. Ketika nyolatan janajah orok kan tacan gaduh dosa tah. Maka angke di antawis doa teh aya nu usina kieu. Mudah-mudahan Allahumma ij'alhu Allahumma ij'alhu ya Allah jantenkeun ieu janajah teh paroton sebagai penghapus dosa jeung kegembiraan bagi orang tuanya. Dina basa Sunda mah disebatna teh ih ibu mah bingah tos gaduh ceng-celengan. Leres kan? Tah siga kitu. Tah dina salah satu doana diselipkan doa itu. Bentena kitu hungkul. Di mana weh? Di mana weh? Bade doa di nu kahiji, kadua, katilu mangga. Ya, tajanten ngurusna, mungkusna, ngurebkeunna sami sadayana. Nyolatanana sami prosesna ngan ditamihan doa eta. Ya. Sim kuring punten bilih lepat redaksi kalimatna. Oke orang kitunkeun ya. Kasaha kacep dirwannya urang kitunkeun. Bilih lepat sakali deui. Naon? Bacaanana ngan sakedik da tamihanana mah. Olah cenah makalingan itu ke can apal enak kudu aya bacaan tambahan di didinya kan gitu. Aduh beki panjang deui. Rata-rata punten bacaan salat jenazah mah da tar arapal. Jarang alapal naha. Da jarang majidna ge. Oh nya kitu. Eta mah kebiasaan. Kebiasaan lah. Tah sudah gitu. Punten. Tah puntennya urang cana kasus eta. Kenapa terjadi ada orang yang sholat jenazah ayah rukuan ayah sujudan? Padahal yang kita yakini tak ya ruku tak ya sujud. Pan yang serikeun urang kanu teu ruku jeung sujud kanu ruku jeung sujud teh nya. Yang serikeun teh naon? Teu terang ilmuna kan gitu. Tah seharusnya jangan yang serikeun. Tapi maksudnya kieu. Nah apanya di mana eta ilmuna? Duka atuh abi mah teu terang. Tah ieu itu hadisna ye teh ya ruku teh ya sujud. Nah, ketika sama-sama mengkaji hadis, insya Allah bakal teu aya ruku, bakal teu aya sujud. Itu punten budak di simkuring ge kajantenan gelarna haji. Simkuring imaman harita, bade ngimaman salat jenazah eta ka simkuring. Tad payunan sakedik cenah abdi ke teu tiasa ruku cenah. Haji teh haji cenah gitu ya. Kalau kang ulang dikitukeun teh, apaan teh teh aya ruku teh sujud? Oh nyanya cenah gitu. Duka api-api oh nyanya teh ya. Tah ternyata Bu Pak di masyarakat luas mah banyak sekali orang yang memang tidak tahu keterangan ti Allah dan Rasulnya. Kebanyakan teh nuturkeun batur hungkul. Nu tadi teh kelompok kahiji tidak mau bertanya teu penasaran eta teh leres teu siga kitu teh. Ajanten punten Mang Surandi kena pertarosan nu tadi
ngurus jenazah orok itu sami sareng ngurus jenazah orang dewasa. Hanya bedana ketika dinas salat jenazahna aya tambihan doa. Teras benten kedua jenazah orok mah tiasa diibakan ku sanes nyalira. Moal tiasa ibaku nyalira kada diibakan batur. Sanes gitu maksudnya. Tiasa diibakan ku lawan jenis. Nasim kuring ngibakan orok istri gitu ta. Ya, atanapi ibu ngibakan orok pameget. Kenging karena mereka belum balik. Ya. Sim kuring malah pernah ngibakan orok nu maut dilebet ngantun kena jadi ketika dikaluarkeun teh dina kayaan teu pernah teas tidak pernah mengeras si tulang teh termasuk tengkorak kepalanya jadi punten pas diais ku sim kuring kieu tah digulung ku samping ngabentuk wajahna teh pas disimpen teng gitu tah siga kulit sapi mangpen kami kenging nyisit disimpen teh nganggeblek gitu tah siga gel simkuring itu kumaha cita yang ibakanannya awal-awal mah oh tos tangkep simpen di dia ibakan aku nyalira nyari ibakan tanpa harus diibakan ngagosok siga jenajah biasa punten kalebet engke jenajah nu tilas operasi luka besar di dia bisa kena perut itu teu kedah di banjur siga kitu luka tilas besar siga kitu mah ketika di banjur ku cai malah ngageungan teteh ngabahayakeun ya kepala punten beulah kata berak mobil beulah ieu peupeus teu kedah bahkan di banjur di anggiran siga jenazah nu biasa normal eta nama lewat we ya termasuk ke perempuan yang habis melahirkan teras maut dina paresna teh ngaluarkeun darah teh teras keliren maka ketika masang kain kapan ke pangluhurna plastik kenging diplastikan kenging plastik kain jadi ketika terus dibungkus plastik kahiji teras kain berikutnya ketika dibungkus teh moal aya darah nu ngecelak nyerap dina dina kain nu tadi ya aman we diangkut teh rasa petos gitu seueur termasuk orang yang luka bakar dibakan pejet atuh ya termasuk ke korban tsunami di antawisna itu adui terus kacanak palid kucai tong ngemutan di kapanan aku maha dibakan aku mah tos teh terus kuburkan semua atas beres karena kondisinya darurat itu benten mampen misalnya ke mun hoyong aya kajian tentang ngurus jenazah hayulah orang kaji di dia ya arah tariasa sadayana ngurus cekap cekap setengah 10 kirangnya mudah-mudahan sakali deui mudah-mudahan naon rupiah nu diobrolkeun ku urang wengi ayeuna sing seueur mangpaatna sanes sing aya mangpaatna sing seueur mangpaatna kangge sim kuring kangge watu iman sadaya oke mudah-mudahan janten bahan kajian ulang sehingga orang mempunyai sifat kritis dina diri sareng pikir orang sehingga kadituna tiasa ngadidik urang apik dina ngajalankeun ibadah khususna urusan agama. Allahu ya'khuzu bi aidina ila ma fi khairul islam wal muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.